Hadirin para kaum muslimin rahimakumullah. Acara anu salajengna nyaeta acara inti acara Tabligul Islamiyah. Anu insyaallah bade dikapayutkeun ku dua mubalik anu kahiji anu insyaallah bade dikapayutkeun ku pangarsa Syekhuna Al-Mukarram Kiai Haji Busyrul Karim Juhri, pimpinan Pondok Pesantren Baitul Hikmah Haur Kuning Kota Tasikmalaya. Kamantana falyatafadhal mashkura. Sallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa nadaba ilaihi wa harrama syifah. Alhamdulillahilladzi amaddal islama bi'ilmil ulama'i wal muta'allimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah rasulil huda wal insaniyah wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa kulli man nasarahu wa walah min yaumina hadza ila yaumin nahdah. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil 'azim, nafa'ana Allahu wa iyyakum bidzikril hakim wa taqabbalallahu minni wa minkum tilawatahu wa ta'limahu wa ta'allumahu wa tadrisahu wa tafhimahu. Innahu jawadun karimur raufur rahim. Allahumma inna hadzal ma'hadza ma'haduk wa nahnu abduk wa khatimu dinik. Allahumma innaka ta'lamu sirrana wa alaniyatana faqbal ma'diratana wa ta'lamu hawaijana fatina su'alana wa ta'lamu ma fi anfusina faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wahdina siratal mustaqim wansurna nasran ajiza. Allahu latifun bi'ibadihi yarzuqu man yasha'u wa huwal qawiyyul aziz. Allahumma rzuqna rizqan katsiran halalan thayyiban mubarakan fih min ghairi ta'abi wala masyaqqati wala ghairi wala nasabi minna innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma aiqid qulubal ulama'i wal muslimin min naumi ghaflatihimul amiq wahdihim ila sabilir rasyad. Allahumma ya hayyu ya qayyum ahyina hayatan tayyibah ahyi jam'iyatana jam'iyatan ahdatil ulama hayatan tayyibah ila yaumil qiyamah bi barakati falanuhyiyannahu hayatan tayyibah. Faj'al af'idatan minan nas tahwi ilaihim
warzuqhum minats thamarati la'allahum yashkurun warzuqhum quwwatan ghalibah ala kulli batilin wa zalimin wa fahishin wa su'in la'allahum yattaqun. Allahumma ighfir lahum dhunubahum wa kaffir anhum sayyiatihim warfa' darajatihim wa aslih dzurriyyatahum wa barik tilkatahum wa anfa' ulumahum waj'al quburahum radatan min riyadil jannah wa la taj'alha hufratan min hufari niran khususan ila ruhi Kiai Haji Asetnya waruhi Kiai Wawan waruhi sahanya Haji Nasir wa usulihim wa furu'ihim wa asatidihim wa talamidihim wa li silsilatihim. Nas'aluka Allahumma bi'ulumihim wa bimanafi'ihim husula maqasidina wa yusra umurina umurid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Hadratul kiram, para alimil ulama, para kiai, para ajengan, para sepuh, kasepuhan, oge anu disepuhkeun di masing-masing daerah anu aya di sekitar desa naon teh Palingihan, Kecamatan Pleret, Kabupaten Purwakarta khususnya. Wa alal akhos, pendiri oge sesepuh Pondok Pesantren Ar-Rahmah. Ar-Rahmah ini pangersa Bapak Kiai Haji Abdul Halim, oge pimpinan pesantren Al-Falah Bapak Kiai Haji Dudu, oge sadayana para tokoh terkemuka anu aya di desa Palingihan ieu. Mudah-mudahan ku Allah dipaparin panantayungan lahir batin sehat walafiat. Oge sadayana para mukimin mukimat, alumni Pondok Pesantren Ar-Rahmah ieu. Oge sadayana para santriwan santriwati anu masih berdomisili bagian daripada a'dha'u ma'had Ar-Rahmah. Mudah-mudahan ku Allah dipaparin keterbukaan, kelancaran, lancar nampi ilmuna, lancar memahami ilmuna, oge lancar kanggo milarian bekalna, sehingga sawina ti pasantren baik anu parantos mukim atanapi nu masih belajar, mudah-mudahan janten jalmi anu maranfaat. Ibu bapak hadirin rahimakumullah, ieu panginten acara teh aya sabaraha judul. Hiji dina raraga tasyakur bin nikmah,
kuayana parantos di akadan nujanten putri di dieu pasantren neng naon neng ginanya anu mudah-mudahan sing kalebet karena anu dicanangkeun ku Rasulullah dina doa barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Anu kadua dina raraga pertemuan paintennya alumni Pondok Pesantren Ar-Rahmah ieu anu berdiri di tahun sabaraha ieu teh pangarsa? Tahun 2000 nya. Janten dugi kawang tos ayeuna teh tos bade lebet kana 22 tahun. Atanapi sakirang-kirangna 20 tahunan lah. Anu katilu dina raraga tasyakur bin nikmah ku ayana memperingati Isra wal Mi'raj junjunan urang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Upami dihijikeun dijamukeun upami istilah nyandak dina ilmu bade mabade maknawi muka lebat kana bade jamu nyaeta inti nama sadayana oge terlepas tina nu disebat syukrun nikmah. Ibu bapak hadirin rahimakumullah, pada dasarnya Allah maparinkeun anugerah kanenggina oge kajang naon suamina teh jang budi moal teh iltibas sareng budi akah budi itu ya bahwa ku ayatna akdun nikah disebatna ge nikah ari nikah teh wajan fi'alun jang teh ganeng jang wajan fi'alun anu ngagaduhan makna imtina dicandak tina nakaha yankahu nikaha. Menurut madhab urang Asy-Syafi'i rahimahullah bahwa nakaha yankahu nikahan teh sama dengan aqada yaqidu aqda. Upami nyandak Imam Abu Hanifah maknana nyaeta jamaah yajma'u jima'ah. Janten Allah ningalikeun kana kaistimewaan anu ku Allah dipasikeun kakang budi sareng nenggina mangrupikeun kado anu sangat istimewa nyaeta mayuhda ilal arus anu dihadiahkeun ketika acara nu disebat pernikahan ieu nyaeta bagian tina ayat wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja.
margi upami ningali karena situasi seperti ayeuna ternyata ku Allah seueur anu di saliwangkeun gitu tina eta ayat sehingga teu sakedi jalmi ngagaduhan jatuh cinta sanes kapapada lawan jenis, tapi kadang-kadang jenis papada jenis teu kalebet kana azwajan pameget bogoh ka pameget, istri bogoh ka istri, bahkan lebih daripada itu manusia yang akalnya sehat ternyata ku Allah dikeresakeun bogohna sanes kapapada jalmi, tapi justru nu disebat hayawan goer aki. Tayu panginten mangrupikeun kaistimewaan ku ayatna maparinkeun kesempurnaan, baik sempurna fisikna, sempurna mentalna. Sempurna fisikna ku ayatna pameget disebat kasep, istri disebat gelis, anu kalebet kana min anfusikum ae min jinsikum, wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum. Kumargi sakitu sifat anu dipasihkeun ku Allah dina Al-Qur'an mengenai ayat eta diungkapkeun ku berbentuk kata khalqu nyaeta ciptaan Allah tanpa melalui kasat makhluk. Wa min ayatihi an khalaqalakum. Dai mas santri di sangarepanana janten jumlah lapat an khalaqalakum berarti disebat isim muawwal bisore didinya nu dijantenkeun mubtada muakhar ae wa min ayatihi an khalaq wa min ayatihi khalqullah min anfusikum. Di antara kehebatan Allah adalah menciptakan anak Allah karena jenisna manusia antawis pameget sareng istri nuku Al-Qur'an eta teh mangrupikeun bagian daripada mukjizat, sehingga buktos eta ayat ku ayatna pameget sareng istri sehingga timbul kesempurnaan mental ku ayatna mibogoh pameget ka istri, istri mibogoh ka pameget, maka didinya tiasa ditinggal. Ternyata ini adalah merupakan keistimewaan Allah kepada hambanya yang sifatnya khusus. Sehingga upami dibandingkan sareng teknologi atanapi ilmu pengetahuan, ieu sanes mung sakadar pengetahuan sareng teknologi. Dan tadi oke, cinta itu adalah buta. Cinta itu adalah sesuatu anu amrun guer muktasab. Tangtos upami urang ngagaduhan sejarah dari masa muda tiasana urang dugi ka rumah tanggi ngagaduhan sejarah masing-masing.
sehingga tiasa ditawis atau napi tiasa ditinggal. Kadang-kadang pijodohan urang teh mun santri meureun keur di kebon atawa keur di sawah atawa keur ngaos anu ku urang teu kabayangkeun eta pinaoneun pijodohan urang atanapi ku melalui sandiwara seorang guru misalkan hoyong pamilariankeun kanggo jodoh abdi. Kadang-kadang membuat skenario anu mangrupikeun hiji jalan pikeun tercapaina naon anu disebut pernikahan tadi. Anu kadang-kadang aya anu polos sama sekali. Sakumaha diungkapkeun dina syair geuningannya atani hawaha qabla an a'rifal hawa fasoda faqalban khalian fatamakana. Telah datang kepadaku cintanya sebelum aku mengenal cinta, maka singgahlah cinta itu di hati yang masih kosong. Berarti didinya ningalikeun kudratna Allah, iradatna Allah, ngeresakeunana Allah anu ngajantenkeun makdur ka makhlukna sehingga timbul rasa dibogohkeun. Maka akhirnya kadang-kadang cinta itu adalah buta. Hubbuka li syai' yu'mi wa yusib. Mencintai kamu kepada seseorang itu membikin buta dan tuli. Kadang-kadang cek batur mah tegelis kumaneh nama panggelis atawa sawangsulna cek batur mah gelis tapi kulantaran didinya teu aya rasa mibogoh henteu nganggap gelis kaeta istri. Ia berarti menunjukkan bahwa bagian daripada wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum. Ayeuna dikembalikan karena kecanggihan. Misalkan aya jalmi pencipta robot pamegetna, nu hiji deui pencipta robot perempuanana. Moal tiasa sanaos secanggih robot, baik yang jadi laki-lakinya maupun yang jadi perempuannya, moal tiasa ngahubungkeun robot eta kana ayat wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum sebagai azwaja. Dumawi para ulama ngagaduhan patokan wa idza hasalal insan alal mukhtara'at an tariqatil ulumi wa teknologiyah fa aina hadhil mukhtara'at min akbariyatillahi ta'ala. Jika seseorang sukses karena ilmu pengetahuan, sukses karena teknologi yang sangat canggih, fa'aina hadhil mukhtara'at, di mana letaknya kehebatan itu, kecanggihan itu? Muhtaro teh sama dengan ibtada'a, menciptakan tanpa contoh nu aya di makhluk. Upami dikembalikan karena hukum akidah atau nabi hukum syara nu disebut bid'ah lugawiyah ya. Termasuk TV, HP itu termasuk muhtaro. Hartosna ciptaan anu aneh gitu ta. Anu ku urang tiasa dimanfaatkeun kadang-kadang menjadi bahaya. Nah, ketika seseorang sukses karena punya ilmu pengetahuan, karena punya teknologi yang canggih,
pertarosanana fa aina hadhil muhtaraat, di mana letakna eta kehebatan teh min akbariyatillahi ta'ala dibandingkan sareng maha akbarna Allah ta'ala. Numawi kado anu paling terhebat nubat, istilahna teh nubdatun, bingkisan. Tangtos tadi nikahna teh aya istilah di urang mah sereng tampi, cacanakan tinu janten calon mempelai pamegat dipasihkeun ka calon mempelai istri, berarti mangrupikeun nubdah, hartosna bingkisan mayuhda ilal arus. Kadang-kadang urang tenggelam karena nubdahna Allah atanapi bingkisanana Allah, karena terhalang dengan nubdahna anu dianggap baik di makhluk, sehingga kholik tekatawis. Padahal kecanggihan nubdah bingkisan yang paling penting, yang paling berharga justru ayat yang tadi, wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja. Sok geura urang emutkeun, lamun urang gaduh putra pamegat tapi teu sampurna mentalna, bogohna sanes ka istri. Urang gaduh calon pi istrieun tapi bogohna sanes ka pamegat tapi kalah ka istri deui. Pertarosanana, apakah bapak ibu yang punya karakter anak seperti ini, laki-laki mencintai laki-laki, perempuan mencintai perempuan, anu ku urang biasa diraoskeun bahwa itu bagian daripada hukum syar'inya Allah. Apakah urang mampu ingin menampakkan sampai rame mengadakan acara pernikahan seperti itu, rek ngawinkeun Jahed ka Umar, rek ngawinkeun Hindun ka Neng Fatimah, kinten-kinten upami aya jiwa kitu, mampu urang ngagaduhan praosan sapertos kieu, tentu bakal nutup diri karena saking maluna punya anak tidak sempurna. Maka jelaslah kado anu paling hebat, anu paling penting di Allah, ieu kedah leres-leres disyukuri bagian tina ayat wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum wa min ayatihi an khalaqalakum min jinsikum azwaja. Kumargi dikembalikan kadinya, maka resepsi pernikahan memang secara awalnya katawisna adalah budaya, tergantung kumaha daerah masing-masing. Ngan untung we ieu mah pangersa kiai di dieu gaduh calon besan teh sami-sami urang naon gitu, pamegatna teh Jonggol, hah? Mohon kabupaten naon eta? Purwakarta ke. Ayeuna bayangkeun lamun ayeuna pangersa gaduh calon pimantueun ka urang Papua, atanapi ka urang Timur Tengah, atanapi pokona mah beda negara gitu. Bade kumaha ngahubungkeun tentang kemanusiaan dalam bentuk budaya. Makanya dengan ada istilah sereng tampi atanapi nyangakeun sareng nampi, itu sanes mangrupikeun hanya logis, tapi itu adalah bagian daripada perintah Allah. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum
syu'uba wa qabaila lita'arufu. Dan insya Allah air ta'arufu dininya mual mengenal perbedaan agama, mual dan dina hukum syarat terbiasa nikah anu sanes naon benten agama. Adapun dalam sisi budaya yang beda, suku yang beda, nah didinya Allah maparitkeun kesan kangge urang ku ayana ta'aruf perkenalan atanapi ningalikeun cara masing-masing. Upami dina ayat sanes disebutkeun wa'mur bil urfi, perintahkanlah dengan cara urfu. Ari urfu teh kapan masdar? Ketika urfu nu dihartosan budaya atanapi adat upami bertentangan sareng agama, maka urfu janten munkar. Ma ankarahu syar'u wastahsanahul urfu. Tapi ketika urfu dina praktekna teu bertentangan sareng syarat, maka etah isim maf'ulna tiasa kembali kana ma'ruf pastahsanahul urfu walam yunkirhus. Ieu genten-genten ka hartos henteu. Ieu dina raraga mengisi pemahaman urang bahwa walimatul arus sanes mangrupikeun budaya semata-mata, tapi ieu mangrupikeun jalan wasilah karena mengingatkan naon anu ku Allah dipasikeun ka urang sadaya. Kumargi sakitu inti tina walimatul arus atanapi naon wae walimah pada dasarna hiji dikrul mun'im, dua ta'atul mun'im, katilu ta'ahudun nikmah, kaopat tasarruful nikmah. Hiji dikrul mun'im berarti orang mengingatkan kepada dat sang pemberi nikmat, yakni Allah subhanahu wa ta'ala. Syukuri mual dipanjang-panjang bahasanana. Jantan dikrul mun'im segala-galanya karena kembali kepada Allah, maka ulah aya sakedik oge nu nyangkrung dina jiwa bahwa ieu teh meunang urang, bahwa ieu teh meunang mogram urang. Makanya dina ajaran akidah Ahlussunnah wal Jamaah dalam setiap saat kurang mengulang-ulang adalah prinsipnya dua. Hiji iyyaka na'budu, kedua wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu mangrupikeun al-qiyam bi muqtadas syariah, hartosna menegakkan karena tuntutan syarat. Setiap ayat syarat berarti ayat adat. Setiap ayat syarat ayat naon adat. Ngange aco naon syar'ina satrul aurat, naon adatna sesuai dengan budaya di urang. Aya nu ngange jas, aya nu ngange kampret. Upami kanjengan dudukan ala ke Arab-Araban, padahal orang peleret gitu kan. Anu ngopati itu al-qiyam bi muqtadas syariah mangrupikeun maqasid dengan cara-cara anu sesuai sinar karakter orang, itu adalah wasail. Ayeuna hajat misalkan, ari hajat teh eta tidak budaya. Maqasid syar'i'na adalah tasyakur bil nikmah. Maka al-qiyam bi muqtadas syariah anu diisyaratkeun ku Al-Qur'an nyaeta iyyaka na'budu, nyaeta la ma'buda
illa iyyaka, tidak ada yang kita sembah kecuali Allah. Kumaha wae bentuk penyembahanana, aya anu kembali kana syar'i, aya anu kembali kana adi. Intina naon? Ibadah. Ari hajat syar'i adi. Adat kan? Upami adatna urang daerah Pangandaran mun acara hajat teh benten sareng urang Peleret. Urang Peleret bakal benten sareng urang Purwakarta. Leres teh pasti punya budaya masing-masing. Tapi maqasidus syar'ina adalah prinsipnya nyaeta tasyakur bin nikmah. Margi eta mah kaitanana adiyah. Kadua anu kurang jadi patokan nyaeta wa iyyaka nasta'in al wafa'u bihaqid haqiqah. Nah ieu dina leresan wa iyyaka nasta'in ai la musta'ana illa iyyaka, atanapi la musta'ana illa anta. Tidak ada yang dipinta pertolongan kecuali Allah. Upami dikembalikan kana adan ya. Punten sanes ngabahas payakut sanes. Yakut syai'un wal adan syai'un akhar wal speaker syai'un akhar. Upami dina adzan saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza sami'tumul muadzina faqulu misla ma yaqul summa sallu alayya thumma salu liyal wasilah halat lahu syafaati yaumal qiyamah. Tatkala aranjeun cenah kitu ngupingkeun ka jalmi nu keur adzan, ai dikupingkeun teh kudu tarik sorana, ai tarik teh kudu make pengeras, sound system mungkin malah keur ngawaler adzan teh ulah setiap adzan diwaler kumaha adzanna. At-taghanni wa tarannum fil adzan ala nadmin wahid, ngalagamkeun adzan teh kana nada nu hiji. Ulah sampai ka daek ngajawab adzan teh pedas sorakna betaheun. Nah ieu kalimlap Allah nama leungit. Leres teh rata-rata kitu kan. Adang Kang Usman nalika hayya ala sholah meuni sok tarik ka jemer nepi ka samputan la haulana teh walah meuni semangat. Nah ari adan aki-aki. Nah jadi ketika mendengarkan adzan saur Rasulullah faqulu mislama yaqul, hendaklah menjawab dengan apa yang disampaikan oleh muadzin. Palebah Allahu Akbar mah sami. Palebah asyhadu an la ilaha illallah sami, karena itu mangrupikeun akidah, keimanan, ketauhidan. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sami. Tapi palebah hayya 'alas shalah, nah tadi dijawab ku hayya 'alas shalah. Lamun adzan palebah hayya 'alas shalah dijawab ku hayya 'alas shalah, sombong, takabur. Hayya 'alas shalah itu adalah al-qiyam bi muqtadas syariah sebagai wujud tina iyyaka na'budu, menjawab kula haula wala quwata illa billah sebagai wujud tina wa iyyaka nasta'in. Sehingga boro-boro ayeuna berbentuk sholat, napas urang madi napaskeun. Terus teh gerak urang mah digerakkeun. Lamun gerakan eta napas eta
ku Allah teu disalurkeun, teu dikeresakeun kana salat. Nah, ari kana motor, nah ari kana ari init ka pasar jaga, ari kana salat teu kuat. Nah, ini menentukan bahwa al-wafa'u bihaqqil haqiqah. Sehingga ketika dikumandangkan hayya 'ala sholat, tidak dipastikan pasti musolat jak-jak, tidak pasti. Kenyataannya banyak orang yang sakit tapi diberikan kekuatan untuk datang sholat ke masjid. Kenyataannya orang yang sehat fisiknya, jak-jak awakna ku Allah tadi paparingkeun daek ini ke masjid, berarti Allah tengersakeun kana al-wafa'u bihaqqil haqiqah kana sholat. Maka jelaslah segala-galanya kita kembalikan kepada Allah sebagai la musta'ana illallah. Tapi eta teh teu masuk, nu maksudna malah mawjud bae komo la ma'bud. Ari la musta'ana teu masuk. Padahal segala sesuatu boro-boro ayeuna ku gerakan sholat, gerakan napas mun ku Allah dieureungkeun napasna, gerakan naon istilahna ngusikeun panangan upami ku Allah tes digerakeun moal biasa. Nah, makanya dua hal dina Al-Qur'an yang sangat prinsip adalah iyyaka na'budu sebagai wujud al-qiyam bi muqtados syariah, menjadikan la ma'buda illallah, la ma'buda illa anta, wala musta'ana illa anta, diambil dari wa iyyaka nasta'in. Ditambih kula musta'ana illallah, tayanu dipentak tulungi wal Allah, yakni tayanuga ibna cara Allah, tuluy disambat-sambat cara ka Allah. Komo hajat meureun kitu, hajat mawah gerakan fisik nage lebih daripada sholat. Akang di dieu panginten ngadamel acara duka sabarasa sih persiapanana leres teh. Nah, makanya urang terlepas tina iyyaka na'budu, urang mau lepas tina wa iyyaka nasta'in. Nah, itu menjadikan dikrul mun'im. Kedua, inti daripada tasyakur bin nikmah adalah ta'atul mun'im, ketaatan kepada dat sebab yasat, dat pemberi nikmat yakni Allah. Baik ketaatan anu sifatna langsung ke Allah, atanapi taat anu teu langsung ke Allah. Taat ke Allah ibadah namina, taat anu teu langsung ke Allah praktek ibadah. Ari praktek ibadah tata kasaha nya ka Nabi Muhammad. Leres teh sabab menjelmakan ayat ibadah itu dipraktekkan ku sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa anzalna ilaika dzikra litubayyina linnasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Ketaatan ke Allah secara muqayyad yakni ibadah anu dikembalikan karena sunnahna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun aya jalmi ngaku-ngaku geus tepi ka Allah, geus nepi kana pangkuan nu disebat makom arifin, makom wasilin, tapi praktekna bertentangan jeung perintah anu dicontohkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya tidak betul.
man yadda'i ma'allahi halatan tukhrijuhu anil ilmi syar'i fala taqrabanna minhu fa innahu mubtadi. Barang siapa yang merasakan dirinya sudah sampai kepada wakun wasilin kepada Allah, nepi ka Allah teh geus maujud cek pikiran urang, tapi dina praktek-praktek ibadah, praktek sholat, praktek silaturahmi, praktek cara hidup berkeluarga. Karena di Rasulullah itu ada dua kehidupan, ada yang sifatnya kurbah, ada yang sifatnya jibiliyah. Kurbah berarti menentukan sebagai musyarri ku sholatna, ku ibadah haji, ku nikahna, eta kalebet kana kurbah. Aya anu sifatna jibiliyah. Rasul punya watak osok ka pasar, Rasul osok naon sebatna teh dina albarat nyanji mah wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wat tawadhu yahsipu na'lahu wa yarfa'u sawbahu wa yalubu satahu wa yasiru fi himmatihi ahlihi bisiratin syariyah wa yuhibbul fuqara wal masakin wa yajlisu ma'hum wa yardahum wa yusayyu janaizahum. Nah itu kewatakan Rasulullah. Rasul osok ngaputan senal, Rasul osok ngaladenan nyalira, itu watak anjing jibiliyah gitu. Nah kadang-kadang mutaba'ah ka Rasul kita ini siru, padahal setiap anu dilakukan ku Nabi ku urang dijadikan musyarri, dijadikan membawa syariat eta Rasulullah. Geningan ayat anu disebat fi'lun Nabi anu sifatna khususiyah. Fankihu ma tabalakum minan nisa'i matna wa thulatha wa ruba'. Ulah selalu hari dah Quran datang kehidupan mata kain ngaji ulah sok nyumput salah perhatikan terus kengkang eta jalmi menjawab kuning dikabalongkeun santri ge Bandungan. Upami tidak kembali kepada sunnah Nabi, kadang-kadang orang bisa melangkah. Masna dihartikeun kana dua, watulata dihartikeun kana tilu, tilu jeung dua lima, waruba'a opat, lima jeung opat salapan. Tapi karena ada hal yang istimewa yang disebut sunnah khususiyah, nikah langkung ti opat, isyaratna ku ayana Rasulullah disumpingan ku sahabat gaelan lebet Islam. Terasnya anak istri sabaraha 10. Sabada ku Rasulullah disahadatan itu Rasulullah nyarios kagaelan amsik arba'an wa barik sairahunna, tahan opat diraksasa. Da upami teh aya hadis eta ngahartoskeun masna 2 wasulasa 3 waruba'a 4 berarti jadi sama. Karena ada akibat peristiwa kigaelan eta, maka ulama-ulama nahu berpikir, oh berarti masna harus diambil dari kata isnaini yang artinya 2. Ruba'a adat adal, munsorib adal wasfiyah adliyah, tina rabi'un atanapi tina salisun, berarti hiji
berarti nomor 3. Rabiun hiji berarti nomor 4. Berarti 2 tuluy tambah hiji ieu nu katilu bahasana lain maslasa tapi sulasa. Ieu nu kaopat bahasana sanes marba'a tapi ruba'a berarti nu kaopat. Maka tidinya para ulama menyatakan bahwa aya adal wasfiyah, aya adal tina adat. Upami daya peristiwa eta. Makanya pertanyaannya, apakah ilmu nahu mengikuti Quran atau Quran mengikuti nahu? Ya ilmu nahu mengikuti Quran, bukan Quran mengikuti ilmu nahu. Mun Quran mengikuti ilmu nahu cilaka, mun ilmu nahu na terus. Terus deh. Makanya banyak di kajian-kajian Al-Quran yang tidak bisa dikorek ku nahu, tidak bisa dikorek ku alat, tidak bisa dikorek ku sorok. Seperti al-huruful muqatta'ah fi awalis suwar, huruf-huruf anu parutus nu aya dina awal surat seperti alif lam mim kaf ha ya ain shad. Kan eta teh kajurumiahan, kan eta teh kasoropan. Maka mufassir yang paling hebat Allahu a'lamu bimuradi. Hartos. Nah itu jadi taatul mun'in, ada ketaatan yang mutlak yakni tauhid, ada ketaatan yang sifatnya muqayyad yaitu ketika ibadah ke Allah moal leres upami teu kembali heula ka Rasulullah. Dina Johar Maknun aya contoh. Naon contohna Kang Usman? Muhammadun wasilatuna ila rabbina. Jadi ibadah anu bisa ditampi ku Allah ketika ibadah-ibadah eta mengikuti karena aturan ti Rasulullah. Jadi ulah kieu nya da Rasulullah ge jelema kenelah teu nuturkeun Rasul palbadi mah teu tiasa upami kembalina kana syar'inya, upami kembalina kana naon mah kana hadiah atana pinu disebat watak nya jalmi gaduh watak. Rasulullah gaduh watak da Arabi, Arabina watakna watak Arabi, urang mah watakna watak Sunda. Watak Sunda ge gaduhan watak masing-masing. Watak urang pelere di kieu. Lamun bahasana ge benten kan Sundana ge. Sataun, urang pelere mah tara nyebat sataun sanaon. Sawar sih. Ka dieu teh lain ka dieu weya. Weya sanes kan? Weya. Weya geradaang, daang ya kan. Nah itu budaya jibiliyah eta. Makanya dina cara anggean oge kade. Ulah kena-kena urang Arab ngane acuk top, urang ge pipilueun make acuk top. Maka urang sebagai orang Sunda ya sesuai dengan budaya Sunda. Yang penting syatrul aurat. Punten kan sanes kakak. Ya mah kuningali situ ayeuna seueur jalmi anu naon kitu naon kitu lepas tina kontrol eta gitu. Padahal itu sunnah lugawiyah gitu kan. Dikembalikan diartikan karena sunnah syar'iyah ta eta. Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yaumil qiyamah. Eta sunnah adiyah. Aya sunnah adiyah yang sifatnya membawa benar, ada sunnah adiyah membawa tidak benar. Upami wiridan ditarikeun kan we mah urang ngacaprak we adiyah, tapi saya awon kinten-kinten di urang mah alhamdulillah ditarikeun teh sae dalam mun direpekeun mah tunuh
Terus teh mau santri mah Mawi didinya mah mana nu paling sae. Nah itu. Nah, nu katilu aya nu disebat ta'ahudun nikmat, memelihara nikmat. Nah iya. Memelihara nikmat ieu teh bagian tina akidah urang wahid dudinin thumma nafsim mal nasab wa misluha aklun wa irdun fadu wajah. Dina juar tauhid gitu kan. Wa hibdudinin thumma nafsin mal nasab. Nah, hibdudin berarti menjaga akidah. Hibdun nafsi menjaga diri. Hibdul mal menjaga harta. Termasuk eta teh nu disebat ta'ahudun nikmah, memelihara nikmat teh. Jadi karena harta mah sanes dicintai tapi kedah dipelihara. Nomor kaopat tasarrufun nikmat. Keur naon urang gaduh bojo, keur naon urang gaduh mobil. Nah, jadi dikembalikan maqasidus syar'ina ka mana ieu ye tak gitu. Nah, ternyata tasarrufun nikmah dina nikah prinsipna hiji al hikmatut ta'limiyah. Naon cenah Pak? Al hikmatut ta'limiyah. Hikmah untuk belajar. Janten namina ge rumah tangga ya belajar gitu. Jadi ulah aya istilah kocek kolot kieu-kieu. Keun beda boga milik masing-masing ka gitu. Memawi anu kedah paling di naon diperhatoskeun kuno janten bojo teh sanes bapa ayeuna tapi suami. Sehingga ketaatan ka suami teh eta teh bagian tina jihad gitu. Margi dasarna eta prinsip rumah tangga adalah al hikmatut ta'limiyah. Anu kedua al hikmatut tarbiyah, untuk mendidik. Nah janten nyaleuheung masih kene sakabupaten gaduh bojo teh. Upami benten kabupaten sok Kang Usman. Urang mana Kang Usman teh itu? Hanapun gunung. Ayeuna ngengingkeun urang Purwakarta, urang Peleret. Cing sok taros. Sabaraha sasi tah. Masa adaptasi kitu di nararaga eta teh al hikmatut tarbiyah. Katilu al hikmatul ijtimaiyah, kebersamaan. Ya eta mah da ngagaduhan historis masing-masing lah gitu. Mawi tadi oge sakinten urang gaduh bojo teh atanapi gaduh janten suami teh ngankur benten sa kampung, benten sa desa, atawa benten sa kacamatan. Bayangkeun upami benten naon? Benten negara gitu. Kan sesah ngadaptasikeun. Nomor kaopat ya, nomor katilu nomor kaopat al hikmatus sia-sia. Aya nilai politik rumah tangga. Politikna politik dakwah gitu. Hiji nyaeta al hikmatut ta'limiyah, dua al hikmatut tarbiyah, katilu al hikmatul ijtimaiyah, nomor kaopat al hikmatus sia-sia. Nah eta teh Ibu bapak hadirin rahimakumullah. Anu kadua peristiwa Isra Mi'raj.
Allah ngadawu dina Al-Quran subhanalladzi asra bi'abdihi. Subhanalladzi asra bi'abdihi. Aya naon makna dina subhana? Sabab panginten upami ditingali secara makna syar'ina eta teh kalebet kana tasbih. Hartosna ngamaha suci keunana Allah sanes tasbih. Tasbih aya anu syabbaha aya anu sabbaha ima tasbih ade. Eta teh sesah ngamanaan bahasa Arab teh bentena tasbih sareng tasbih ima tasbih aya ku mislu cenah kitu kade ah. Sabbaha lillahi ma fis sama yusabbihu lahu atana fi sabbihis marabbika aya nu ku masdar subhanallah. Syuurlah dina ayat-ayat makna tina tasbih dirinya ketika Rasulullah mendakwahkan Islam ternyata tidak seperti ajengan Usman, tidak seperti ajengan Dudu sumping kapelere disambut. Aya anu mikanya malah aya anu pangadamelkeun anu sanes kitu Rasulullah. Tapi ketika sumping ka hiji daerah disambut kulawan, malah terang-terangan maneh teh jelema tukang sihir. Terpercaya maneh kudu jadi nabi, cobi lamun urang digitu-gitu. Sehingga ayat Al-Quran menyatakan wa qalu lan nu'mina laka hatta tabjura lana minal ardi yanbu'a aw takuna laka jannatum min nakhilin wa inabin fatufajjiral anhara hilalaha tabjira aw tusqitas samaa'a kama ja'amta alaina kisafa aw ta'tiya billahi wal malaikati qabila aw tarqa fis sama walan nu'mina liruqiyika hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u qul subhana rabbi hal kuntu illa basyarar rasulah. Surat naon? Quran lah. Ketika kafir diajak iman ku Rasulullah ternyata dirinya menjawab lan nu'mina lantelan li takbidin nabi cek mutajilah ngamualkeun anak teh abadi lan nu'mina moal iman coba lan nu'mina laka moal ngimankeun ka anjeun tapi dirinya aya permintaan hatta tufajjirul anhar wa qalu lan nu'mina laka hatta tabjura lana minal ardi yanbu'a. Tina naon cenah Muhammad wing arek iman asalkan Muhammad ngaluarkeun cai tina perut bumi. Hiji anu kadua pernyataanana aw takuna laka jannatum min nakhilin wa inabin atawa anjeun Muhammad ngagaduhan kebon anggur jeung kebon korma anu patupajirol anharo hilalaha tabjiro anu ngalir antar kebon korma sareng kebon anggur nyaeta walungan-walungan anu katilu autus kitos sama kama ja'amta alaina kisapa atawa Muhammad anjeun ngambil petikan-petikan tina langit anu nomor kaopat aw ta'tiya billahi wal malaikati qabila atawa anjeun Muhammad nyumpingkeun Allah jeung malaikat sina papayun-payun. Nomor 5 aw yakuna laka baitum min juhrub atawa anjeun Muhammad ngagaduhan bumi nu didamel tina emas. Nomor 6 aw tarqa fis sama atawa naik heula ka langit
Tapi walan nu'mina liruqiyika wal waka percaya manehna ka langit hatta tunazzila alaina kitaban kecuali anjeun turun deui ti langit bari nyandak tulisan anu kuring rek maca. Nah, bisi dianggap eta teh mangrupikeun tedunan-tedunan ti orang-orang kafir. Maka Allah ketika ngaisrokeun sareng ngamirajikeunana diungkapkeun ku kalimat subhanalladzi asra. Berarti ngabersihkeun tina fenomena-fenomena untuk memenuhi kahayang saha kafir. Tayete berarti jelas-jelas bahwa Isra Mi'raj teh teu aya kaitan jeung makhluk. Ieu mah malulu we kersaning saha Allah. Naon margina? Margi ku ayana Isra sareng Mi'raj teh di luar jangkauan adat. Di luar jangkauan adat. Upami jangkauan adat bisa diterima, berarti istilahna teh wajibul adi. Jika jangkauan adat tidak bisa diterima, maka disebutna mustahilul adi. Leres teh. Ieu teh asa teu kaharti cenah Rasulullah teh hijrah ti Mekah hijrah. Isra ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Tuluy ti Masjidil Aqsa ka Sidratil Muntaha. Asa teu kaharti. Nah, tidak dimengerti bukan dengan akal. Tapi tidak dimengerti dengan adat. Ketika tidak dimengerti dengan adat, maka istilahnya disebut mustahilul adi. Jika dimengerti oleh adat, maka diartikan karena wajibul adi. Nah, kembali ke ketika mustahilul adi, ketika wajibul adi dikembalikan karena akal, maka statusnya jadi jaizul akli. Kan aya nu ari nyangkut kana hukum akal teh sabaraha? Tilu kan? Aya anu disebat wajibul akli, aya anu mustahilul akli, aya anu jaizul akli. Isra Mi'raj bukan mustahilul akli, tapi kalebet kana jaizul akli. Maha suci numiyangkeun ka hambana dina peuting jumplang jempling lalu gina ti Masjidil Haram nu aya di Mekkah ka Masjidil Aqsa anu loba berkah. Sina ningal dalil-dalil ayat-ayat kejadian-kejadian nu berhikmat anu pinu piconton pikeun umat gambaran jalma nu taat nu maksiat. Hari tate bulan Rajab bulan nama tanggal nate tanggal 7 likur cenah Nabi nuju ebog raos gena-gena di Masjidil Haram caket pisan Ka'bah itu kan. Subhanalladzi asra. Allah menyatakan panggilan ke Nabi Muhammad ku kata bi abdihi sanes ku bi nabiyihi sanes ku bi rasulihi. Aya naon prinsip tina eta bi abdihi, bahwa sehebat apapun pangkat, karena Nabi itu pangkat bukan sifat. Nabi itu pangkat. Terus teh ternyata aya pangsiuna. Naon? Mun Nabi pangsiuna saatos diangkat jadi Rasul atau pupus. Nah, karena sifat kenabian
Karena sifat kerasulan itu adalah pangkat anu sewaktu-waktu aya gantina, tapi ternyata sifat abdun kekaluar ti rasul sareng ti nabi. Kullu rasulin abidun walaisa kullu abidin rasulah. Setiap rasul teh abid Allah, tapi teh setiap abdi Allah disebut rasul. Maka tina ayat an disebutkan nepe, urang bisa saja Isra secara urfi, sanes Isra secara hisi. Ari Isra secara hisi mah Rasulullah, ai urang mah Isra secara naon akli. Kumargi kitu pasantren santrina, pasantren jeung alumnina kudu Isra, kudu berangkat, ulah tinggal diam. Isra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai hamba Allah, santri pun alumni pun Isra sebagai hamba Allah. Tapi kadang-kadang orang ngaisrokeun pasantren, maka pasantren itu adalah wasail, pengabdian kepada Allah untuk pesantren. Ayeuna alumninya ieu teh alumni sanes, santri ieu teh santri. Pengabdian santri kepada Allah untuk pesantren supaya pesantren meningkat, maju dalam pendidikan anak, alias dalam segi kualitasnya, maju secara kuantitasnya. Berarti asra bi abdihi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berangkat di Masjidil Haram nu aya di Mekah ka nu disebat Masjidil Aqsa nu aya di Palestina, eta kalebet kana rihlatun ilmiyatun ardiyah, hartosna setabitur bumi. Oke, Rasulullah tidinya naik ka Sidratil Muntaha, dikawit langit kahiji kadua katilu, ternyata eta disebat rihlatun ilmiyatun samawiyah, hartosna setabitur langit. Janten upami kurang diemutan peristiwa Isra Mi'raj teh mangrupikeun pangbebenyok ti Allah. Ketika Rasulullah mendapatkan kepahitan, kesulitan. Makanya sebelum terjadi Isra Mi'raj teh sok istilah kasebut teh amul husni, hartosna tahunan keprihatinan. Nah, ayeuna orang berbicara keprihatinan. Kenapa Rasulullah prihatin? Itu manusiawi. Rasulullah dikantun rama, Rasulullah dikantun ibu, Rasulullah dikantun bojo, Rasulullah dikantun putra nu pamengga. Bade kumaha teh sedihna Rasulullah. Sampai Rasulullah mengungkapkan kalimat inni lahzunun bipiraqika walakinni lam atakallam illa ma yartallah. Sungguh kami prihatin kuayana berpisah jeung anjeun hai Abdullah, kuayana berpisah jeung anjeun hai Abdul Muttalib, kuayana berpisah jeung anjeun hei Sayyid Qasim, Sayyid Ibrahim, kan putra Rasulullah teh parupu sanes. Tapi walaupun dalam keadaan demikian, kata Allah, kata Rasulullah,
walakinni lam atakallam, tidak pernah mengeluarkan kata-kata illa ma yardarrab, kecuali kata-kata yang diridhoi oleh Allah, yaitu dengan ungkapan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Padahal kita pikir Rasulullah itu adalah afdalul khalqi alal itlaq, utama-utamana makhluk secara mutlak, baik makhluk yang ada di bumi ataupun makhluk yang ada di langit. Wa afdalul khalqi alal itlaqi nabiyuna famil anis sikoki, bahwa keberadaan Nabi Muhammad itu adalah merupakan yang paling utama secara mutlak, secara absolut, baik di kalangan makhluk yang ada di bumi maupun makhluk yang ada di langit. Ayeuna makhluk nu aya di langit naon namina? Malaikat sanes. Ayeuna bayangkeun Pak, Rasulullah ketika badai dipaparin kesulitan, buktosna dikantun putrana, dikantun istrina, dikantun ramana, dikantun pamana, supaya bunga mah meureun tinggal toel we atuh saha malaikat Ajrail ulah ka dimaotan atuh budak simkuring. Yakin tah Rasulullah lamun nyarios kitu teh bakal digubris ku malaikat. Leres teh. Tapi Rasulullah tidak pernah cengeng seperti itu. So ayeuna Kang Usman nyanak motor jelas melanggar rambu-rambu jalan, prit ku polisi teh ditahan. Lamun Kang Usman punya kenalan polisi, pasti didinya bakal dipoporosen yang nomor WA, padahal jelas-jelas salah. Tapi Rasulullah teh kitu, inni lahazunun bi firaqika walakinni lam atakallam illa ma yardarrab. Komo kieu mah wawartos ka guru, tuluy cek guru mana cenah nyabut nyawana, tuluy teh kaluar nya malakal maut teh mamawa nyawa anu tas dicabut nyawa budak muridna, digupayan cenah ku guruna teh nepi ka sieun cenah. Ah di mana Pak? Rasulullah kita nyontohan gitu, inni lahazunun bi firaqika walakinni lam atakallam illa ma yardarrab. Ini adalah prinsip akidah, akhlak, uswatun hasanatun liman kana yarjullah. Maka tina sababaraha peristiwa anu katampi ku Rasulullah ketika terjadi berbagai kesulitan tadi, maka akhirnya Rasulullah diberikan kelebihan oleh Allah. Putiltu bisittin alal anbiya, kami diberikan nilai tambah atas nabi-nabi yang lain. Hiji, utitu jawami al kalim, saur Allah saur Kanjeng Nabi, kami diberi kata-kata singkat anu padat. Naon? Al-Qur'an. Cing eknaros Quran jeung hadis loba mana jumlahanna? Hadis Quran mah 6.660 ayat. Hadis mah lamun aya jalmi katalar 100.000 hadis ngaranna hakim.
Kata kula gagabah nama hakim tapi tapal hadis hiji-hiji acan. Leres teh. Komo teu apal sanad-sanad acan. Ma utipa ilan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam kaulan au filan au takriran au sifatan. Mun dikembalikan kana dasar hadis sahih mattasola isnaduhu binaqlil adli tabiti tabtan taman an mislihi ila muntas sanadi min ghairi syuhudin wala illatin qadihatin. Itu berarti ciri-ciri hadis naon sahih. Jadi pendalaman tentang Al-Quran itu tidak cukup dengan Al-Quran sendiri, tapi memerlukan ilmu-ilmu yang lain sebagai tanda bahwa Al-Quran adalah merupakan jawami'il kalimna Rasulullah, yaitu kata-kata singkatnya Rasulullah. Sehingga terjadilah para ulama membuat berbagai ilmu yang disebut dengan ilmu fikih, ilmu usul fikih, ilmu mustalahul hadis. Itu dari akibat daripada adanya penafsiran-penafsiran yang perlu ditafsirkan secara benar. Makanya orang Indonesia jangan disamakan cara memahami Al-Quran seperti orang Mekah. Orang Mekah cukup Quran hadis, yaitu orang Mekah karena bahasanya orang Mekah. Tapi orang Peleret jangan mentang-mentang cukup Quran dan hadis, karena bahasa Arab dalam Al-Quran bukan bahasa Peleret. Maka orang Peleret harus bisa memahami kandungan daripada bahasa Arab. Makanya ulama-ulama Indonesia dalam menafsirkan ilmu tidak langsung Quran, tidak langsung hadis, tapi menggali dulu daripada kutubut turas, kitab kunungnya para ulama, supaya para kiai bisa memberikan ilmunya lebih cepat untuk dimengerti, untuk dipahami. Karena pemikiran kita bukan menalar, tapi memahami. Makanya ketika ada pesantren yang hanya membesarkan tahfidul Quran, bukan pahmul Quran, itu awas, hati-hati, pencekokan untuk kehancuran moral orang Indonesia. Karena orang Indonesia cara berpikir bukan langsung kepada hibdu, tapi langsung kepada pahmu, seperti fikih. Fikih cek lugat naon, al-pahmu kan, fikih cek istilah. Coba fikih cek istilah. Asa kitu we, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.